Sponsoran ku Kamarang Kula saiki sing rencang gamelan wargi seluyu madi ngaturaken apa jenop ya anak pujalan ngaturakan ku jalan puji kesedanten wadia balad arele puja sinarengan puji serele sarodot kujubar gatuh gang suci puja lan puji kahatur Kang Maha Suci wirih madi medara seni pepes digi-digi-digi pepes digi-digi-digi warisan karu la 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 aturan wilu jeung asup sadaya nolak linggi apa ketua PAC Karawang anu bangga anak nok nomi cinta seni Sunda apa ketua Raja Bandung seni Sunda oleh oleh salajeng na sepuh seni lain gawe ningkang ari mamah dede lintrik ayah ibu saya bolabet bapak saya bolabet mamah najang lutpi ibu saya bolabet
sumawut niat sarakan. Apa lura suka mandi anu bageng nyondong kula seni pikeun pangbubunga panglipun mana losus. Apa lurah leles kula mangga urang apa sahmat pamangku hajat apa sahmat pamangku hajat sasareng neng cucu pamangku hajat anu bageng ngamomole pepes ngamomole rasa nih Radat angka maragi seni Bunda Iis aya Bunda Iis anu bageng tutup runang Allah mamana jang lupi anu pangsabarana warisan karun orang warisan cenapai nu keda di pusti pusti Bapak Ketua Kalijati, ma. Lah iya. Pepes. Mangga orang sasarengan. Ngamomoleh kasenian. Apa Ketua PAC Kalijati anu bageung? Margi seni tuturunan nu kedang. La di pusti pusti pusti.